Sampurasun baraya Sunda, nepangkeun simkuring sapara kanca ti kelompok genep kelas 4B. Baris mintonkeun video tutorial ngagunakeun aplikasi Discord pikeun media pangajaran. Tutorialna nyaeta anu kahiji sadare kedah gaduh heula aplikasina, tiasa di-download ngalangkungan Play Store. Teras buka aplikasina sateuacan lebet. Saderek kedah ngadamel heula akun ku cara pencet registrasi, teras daftar nganggo nomor HP atawa email nu tiasa diverifikasi. Salajengna, lebetkeun oge nama pengguna sareng kata sandi. Tah, anu salajengna nyaeta ngeusian tanggal lahir. Teras pencet create an account. Upami parantos rengse ngadamel akun, baris muncul sapertos dina video tiasa dipencet skip. Anu salajengna nyaeta ngadamel grup atawa server. Lebetkeun nami server nu baris dianggo. Tiasa oge nganggo foto grup ku cara mencet gambar kamera nu aya seratan upload. Anu salajengna baris muncul tautan pikeun ngundang ka grup atawa server. Di dieu oge tiasa diatur dugi ka iraha sareng saha jalmi nu tiasa ngakses ieu server. Anu salajengna gabung kana panggilan. Sateuacan gabung kana panggilan, sadere kedah ngijinkeun akses audio. Teras pilih rumana nu baris ngalakukeun panggilan. Otomatis baris nyambung jeung babaturan nu sagrup. Dina fitur panggilan aya fitur lian, nyaeta fitur mute jeung unmute. Oge aya fitur video. Anu salajengna nambahkeun babaturan. Carana nyaeta add friend, lebetkeun username jeung tag urang. Nu dibagikeun pikeun babaturan nu baris ditambahkeun. Anu salajengna pengaturan akun. Di antarana aya pengaturan pengguna, pengaturan aplikasi jeung aya ngeunaan informasi aplikasi. Anu salajengna gabung ka grup atawa server. Carana nyaeta klik icon plus, di panghandapna klik join a friend on Discord, lebetkeun link nu parantos dibagikeun pikeun gabung ka grup. Anu pamungkas aya fitur chat.